Jajan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ini dia orang yang saya cari-cari. Mana cicilan untuk hari ini? Eh, Abang, mau ngapain ka dieu? Saya mau tagih cicilan Ibu yang kemarin belum dibayar. Mana cicilannya? Apan kemarin geus dibayar, meni hayang kudu dibayar deui, ari Abang. Ini untuk cicilan bulan ini untuk yang ketiga kalinya. Cepat bayar, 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 cepat, cepat, cepat. Kenapa nggak belum dibayar? Can lunas wae, Bang. Belum, belum. Utangna. Ini masih ada buktinya. Buktinya masih dicatat di saya. Cepat, cepat bayar, bayar. Oh. Nyai ngodok heula di dieu. Kembali hasil mah ge nya. Keun bae, keun bae, keun bae. Siap. Terima kasih ya. Lunas meureun iraha lunasna, Bang? Kenapa? Lunasna iraha, Bang? Masih lama, masih lama, masih lama. Gusti Ya. nu agung. Saya pulang dulu. Oh, tong nagih-nagih deui, Bang, ah. Ya, ya, ya. Singin. Minggu depan. Beunang. Ih, halah, nyumput ka mana meni oge, kapanggih we ku abang Batak teh. Kieu nya lamun boga hutang teh, geus sambet ayeuna mah moal nyai mah minjem-minjem deui ka abang Batak. Pusingin, ambek. Moal, pokona rek dilunasan ke ku nyai, ngalikeun we si abang.